Dengkleng deng deng, anak king di ayun ambing. Cicing di parumparaan, nyari rezeki uruja di TKI. Naik sedih. Ada yang segera ayo, penting apa? Bus, bukan apa? Depan berat kakak tuh. Sambil ngomong mending menang gunungan alus, gunungan nanti gening nu kalek dah. Menang gunungan alus mau dikirim-kirim ke duit lah ke Tegal Baru. Tuan tadi mah aku salah kina, buruh ngeyong. Dijian gedong, gue setahun nelfon. Pak! Angus gedong teh? Angus. Teh kan dua lantai. Dimana duit? Nah. Kan mama dua tahun di dia. Pulang mau salah kina. Cek salah kina gelo, aing kudu nunggu Andi dua tahun. Ya, pantau gue seru jadi sih. Mana perlu nama handu? Empat laki baru ditinggalkan tahunan sob, jujur lah. Tinggalkan halangan tujuh pakai jangar, si retepat. Pengalaman Pak Jujun cumun. Betul nanti yang masa puluh poe apa nusak palangan nanti panjikan nanti. Ngadongeng ke uing pas peti ngasa belasa kangen digusur panjikan nanti. Masa yang sare budak nanu bungsu gue sare nananyang ala. Si ente tibra cacabutnya kok ikut si sirah dia tepuk nanti tak udah ngeret kan tibra ada beres mana dicabut gimana der warna naon tak pas isuk-isuk sepala kipa majikanan ya nasi goreng bebek besok mebnan malam enak malam dahsyat misalnya kita baru udut besok lagi anaknya datang lama-lama botak lama-lama botak. Akhirnya mah 2 tahun doi jadi 4 tahun total ditinggalkan pemajikan datang weh bener geus anggeus ieu mana dua lantai sono bogo sosonoan jeung anak jeung salaki karek dua peting sosonoan ding mah dua lantai mana ngagedeukeun awak 4 tahun di Arab kipeg-kipeg lini kaning lini gede 8,7 skala Richter. Cing eceng ngamun eceng jadi eta jelema cicing di gedong dua tingkat menang ngagadekeun awak gaga datang lini gede rek kumaha eceng kabur ka mana keluar keluar ti gedong nabet keluar sia naon lamun runtuh bakal naon mun katingang bakal kumaha aya jama pae katingang bili hidup imabeli. Aduh. Kahartos bu. Jadi ulah sok goreng sangka ka Gusti. Allah. Kau mau nyebut tak adil ka Gusti. Allah. Kudu nama li si manu tadi. Ide kaya nuluh ribu. Dari sekina si manu tadi. Bunga. Si kan umum na jelmat tadi carari. Dari membersih hati. Jelmat sebelahnya. Jelmat bongar. Alhamdulillah. Untung batu rumah teka beli mobil. Si etama ke beli mobil. Syukur Gusti tata nga boga mobil mah. Mun eka papatenan tepan. Bisa minta tulung. Gitu jelmat bersih hati mah. Lah ini mah dimana etanya. Gitu. Masih oh, teman nyekit jika nanti teman. Ayah apa jelma kari itu teh? Menikah jelma wungkul, iya maka Allah. Itu adil pengeran teh. Hari tangka caringin buah anak letik. Hari walu gede buah anak. Gede, misalnya itu arei. Kan kudu nama buah caringin segede walu. Itu adil. Tuh. Karek ngomong gitu gepluk buah caringin dengan karek irungna. Ayah ku adil gus jambatnya. Lamun buah caringin segede walu gede pecehnya di rumah air. Mana sia lu sotoy na tu sotoy. Jadi yakini KB perkara nu dianggap goreng cek urang cantan nu goreng cek Gusti Allah. KB perkara nu goreng cek urang cantan tu goreng cek Gusti. Nu goreng cek urang bisa jadi alus munggu Gusti. Nu alus cek urang buat ting cek Allah mah teu pantes. Tadi Kang Dedi mapan kitu. Teu kapilih wakil gubernur. Boat deui. Lamun kuring jadi maka mah ka gubernur mal bisa kuring nyenta jog cilodo.
Mal bisa nyin masjid gede 10 hektar. Deui ayeuna. Ayeuna sabar? Perpustakaan terbesar di Indonesia, perpustakaan Islam terbesar. Lamun Deddy Mulyadi ieu gubernur santang tuh. Pan teu kapilih bakal gubernur, nyin karya tuh geus ka Cilodong geus. Ulin ngerakeun sia mah ka Cilodong. Ka bapak-bapak mangga gerak ka Cilodong. Tuh dasar leuwih sia mah ngomong ka Cilodong. Sabab Cilodong identik jeung Jamblang. Mun ieu sok salah kina ngomong, mah rek ka Cilodong teh naon? Sabab identitna nu balik teh ku Dedi di ropea ku Kang Dedi. Cilodong anu image-na kesan jelema goreng dijieun peradaban Islam. Dijieun masjid sakitu gede bae jeung taman yang indah. Alus kamari TV One siaran langsung ti dinya. Kabeh ngawe ka uing. Itu masjid di mana Pak Kiai? Bagus sekali, landscape-nya luar biasa. Itulah masjid DM. Masjid Kang Dedi Mulyadi, ketua DKM-nya Kang Dedi, jadi teh jadi gubernur DKM anu Kang Dedi teh. Dedi ka masjid. Keur ngajawab urang Tegal Waru aya hiji dua nu sok goreng sangka, Dedi teh naon Islam agamana eta geus di masjid. Jadi ketua DKM cicingna di masjid. Matak masuk nyangka goreng patut teh ka batur teh teu nyaho mah dosa sia teh. Mata kuing mah bisa digogorek patung. Eta jujun pembela Dedi, pembela kemusrikan tukang nyeunan patung. Aing mah teu bergeming. Da aing mah nyaho Dedi Mulyadi naon sabab nyeun patung. Da lain naeknya mah patung, pedah resep wayang. Tokoh na tokoh Arjuna, tokoh naon digambarkeun ku wayangan. Gampang diganti ku kuda ge, naon bedana tuh Arjuna jeung kuda. Ganti ku unta ge. Ganti ku unta ge bisa. Maribut mun diganti ku unta mah tidak teh. Ini kudu riweuh segala rupa. Teh ngomong berhala mah di Jeddah gitu di negara Arab. Berhala wungkul. Sok ulin di Jeddah. Patung sapeda. Patung ngesawa kira patung gitu. Rek ngomong mata jadi garoreng wahai. Mun kitu dinyin patung tapi tanya mah patung. Bener. Bener tuh. Patung rugrugan rugrugan. Ngan kabe patung rugrugan se-Indonesia. Ulah Purwakarta wungkul. Tuh Pantun Sudirman Jakarta rugrugan. Lubang buaya patung jelema bajeng ayah jelemana patung Soekarno rugrugkeun kabe. Ai hukum terapkan umum. Ulah ka Dedi Mulyadi wungkul hukum teh diterapkeun teh. Kada ngeta ku sia. Manunu teh kesel teh kadangna sok nyeri hate gitu dituduh dikumaha uing ngabela lain udah naon. Da uing mah ditinggali. Lamun tara salat, mun tara ngaji, mun tara puasa, lain dicekek nah, sholatnya bener, puasa sunatnya eleh, yo gitu kan. Ini mata Arab puasa Senin Kemis, bahula gawena puasa Senin Kemis, poro Senin Kemis salah sarboga yang puasa ada kurang dahar. Ada sebadar yang poho Senin Kemis, pan iya mati bahula di SMP, kayaknya teren-teren puasa Senin Kemis. Itu mati geni puasana, pan jelma nutup ugu agama mati geni. Gini poe puasana, bener, terbuka, tapi puasa sasar. Puasa Senin Kemis, sunat Rasul, kita gawena. Astagfirullah. Matak urang Tegal Waru mah syukur. Sok jadi pembela utama wae syukur alhamdulillah. Berarti teu saralah urang ge alus ustad na ge kiai. Cerdas berarti. Lu cerdas. Ulah malam Jumat wae cerdas teh ngacerbodas, ngacerbodas. Kelepas. Lain. Doakeun Kang Dedi ayeuna kapilih anggota DPR RI. Kang Dedi teh ketua Golkar Jawa Barat. Karena suara Golkar naik di Jawa Barat naik. Itu suara anak partainya. Alhamdulillah ketuanya Kang Dedi, ketua Golkar Jawa Barat. Akhirnya anjina kepilih dengan suara terbanyak dari Golkar untuk DPR RI. Maka mudah-mudahan di pusat lebih alus di kiprah yang kasayana anak masyarakat. Ah, dari tangan doi, nonton hirup mah jadi pejabat, kita ada jabatan mangan 5 tahun. 5 tahun masyarakat karuhan kepilih doi, bener kan? DPR 5 tahun yakin kapilih deh centang tuh kapilih deh bener enu kapilih enu ente serangan pajar GBH 1 miliar terjadi serangan jantung dan cekuing bener tuh karunya masya Allah kita batak mengpengker boga kekawasaan mengpengker boga jabatan gunakan jabatan kekahadian mengpeng capetang ngomong ya PKB jelma capetang siga kio ngomong nah batak capetang nah pake nyebarkan kehadian enu tebek kio capek tahu sih ngomong ke kadean tapi sok dicampuran di dunia pakai lagu pakai bodor kan baik dan gak bungahkan batur ke ibadah
Bener teh? Kan urang dia ge bunga jeung aing tadi seleserian, bener teh? Alhamdulillah. Tukar robah ka hutang ka MBK ge pan cicing aing mah bisa leuli kitu. Boleh sok cekekan ke batur teh. Oh, kalau ngaji mah ngaji saja lurus, jangan dicampur-campur. Ini mah bukan dicampur dengan kebatilan, ini mah metode supaya orang fokus pada saya. Dan kalau saya ngajinya tidak begini, belum tentu orang lain mah memperhatikan saya. Kalau Anda bisa ngaji serius dan diperhatikan, ya silakan Anda dengan gaya Anda, tapi Anda jangan ganggu gaya saya, karena saya juga bunga gaya. Niat kita sama, Anda menyebarkan acara Islam, saya pun sama dengan cara yang berbeda. Ngerti? Kenapa ya? Ayeuna mah nu miskin tong sarede. Nu beunghar tong sarombong. Nu penting beunghar jeung miskin. Yang penting diharepkeun Allah katakwaanana. Takwa. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya jangan bangga. Jangan membusungkan dada. Sisi Tuhannya bukan karena hartanya, derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Dari itu takwa nan ditempo, nu miskin takwa nan ditem, matak mending jadi jalma nu tak takwa mah dina dada antakwa hauna jalma nu bertakwa jalma nu neuneun Allah dina hatena la ilaha illallah sing ngagelegar nyebut illallah teh la ilaha illallah pasap nafi la ilaha teh ngaeuweukeun illallah ngaisbatkeun ngasekeun ari ngasekeun mah kudu jero lamun ngasekna deet bisi dikorekeun hayang makana illallah sabab naon beuki ngaco alam dunya beuki kuatan akidah anjeun kumaha cara kuatan akidah jadi du imanakum aksir min qauli la ilaha illallah watakeun iman anjeun kumaha cara watakeun acak nabi lobakeun ngucapkeun kalimat la ilaha illallah la ilaha eueuh pangeran duit teh pangeran masalah teh pangeran naon-naon teh pangeran teu kudu riweuh pokona urang boga illallah boga Allah tenang hirup jalma anu kitu itu bener teh barang jeung salaki bahagia karena Allah dicabut nyawana salaki ku Allah geun sangakeun we ka Allah doakeun we menang bari merenung kemarin engkau masih ada di sini bersamaku menikmati saat ini berharap semua takkan pernah berakhir bersamamu bersamamu kini sendiri di sini mencarimu tak tahu di mana semoga tenang kau di sisa selamanya. Nyuat-nyuat inget kadinya. Abdi mangga teu inget, imah inget tuh ayat. Weh, Pak Ujang suka melupakan orang yang senang berjasa dalam hidup. Subhanallah.
Gitu, si ibu, ini apa lah gue tau manehnya nih. Ningali budak ngora mah pentes nih aku. Dia ajak nyanyi mending share temen. Oh, ini apa? Si kan lagu-lagu alanyar teh nyaho. Si kan mun kuing teh gaul mah tinggalan ku si cai. Untung aing mah gaul. Mau naikin di umpama. Menari. Aing apa? Temari. Allahu akbar. Teh ah. Nu resep dengekeun ngaji jujur teh beuki mah balik ka tong sabangsa. Narada. Mana anu ngomong kieu ajengan ka abdi? Kang Jujun cobalah haikal jangan merubah mati aja. Kang Jujun kan sayang. Ilmu Kang Jujun insyaallah katakan lulusan pesantren Kang Jujun saya tahu lah punya santri beribuan. Terus kan yakin Kang Jujun bisa ngaji serius. Ilmu aja yang dikalahkan. Cek urang teh moal bisa. Aing mah pernah ceramah sajam teh nyanyi tinggal raur teh jelema gogorowokan. Mah nyanyi. Ada segmen uing mah aya nu sepeun ka uing teh resep maneh. Ceramah teh nya ku aing mah dipanggil tadi. Kan beda da guna ge insyaallah lagu pepelinya. Tadi lagu judulna Takwa, Pepe. Nu tadi judulna anu panggeulana naon tadi tentang kematian pepeling. Pepeling kabeh oke. Jadi lagu-lagu pepeling. Apa lagu teh lagu pepeling, lagu teh eling. Kayak apa contoh lagu teh eling? Ayah. Apa lagu ya? Eling umat apa kan? Sok ngalaku eta kabeh. Tapi fokus karena waktu asar. Awas fokus tong gagal fokusnya. Fokus karena waktu asar. Ayo. Eling umat. Muslimin. Hayo. Contoh lagu teh eling teh. Nah, apa teh eling gua yakin aja salat asar kan mana eling. Taman Pak Jujun mah ditak fokus. Lain ditanggal lagu kitu fokus. Jadi fokus ya teh asar lain gitu. Masa apa gagal fokus mah nya yakin aja salat asar eta teh ciri jelema teh areling. Geus mayar warung salaki. Guys, jadi kita nyabonya. Mudah-mudahan Ramadan ayeuna mah sing jadi Ramadan anu jadi pituduhkeun urang. Taekeun kualitas puasana ayeuna mah nya. Puasa teh kuru cileu kentel peucit. Ai kuru cileu teh ngurangan sare, ai kentel peucit teh ngurangan dahar. Ulah puasa ayakan, nu aya di hakan. Sagala rupa digugulung. Harga gula kuduna murah da jarang nu barang hakan. Gula puasa ayo jadi mahal da ternyata dengan ngopi na ge 3 kali bulan puasa. Subhanallah diajar. Puasa nasi jadi puasa nu mawa pituduh. Puasa anu beres puasa jalma kalaluar nyorot panonna sorot kunaon sabab cahaya meunang tapak di bulan puasa. Napakeun panon kana awasna, napakeun ceulik kana dengena, napakeun irung kana angseuna, napakeun letah kana ucapna, napakeun hate kana ikhlasna. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma salli wa sallim amin. Allahumma ya qadi al hajat, Allahumma ya kafi al muhimmat, Allahumma ya dafi al baliyat, Allahumma ya rafi al darajat, Allahumma ya syafi al amrad, Allahumma ya mujib al da'awat, Allahumma ya arhamar rahimin, Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullu kulli bi rahmatika arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shirotol mustaqim. Ke Cisitu beli belewah sakit weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.